Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari eta hiji pasal. Man sing saha jalma intaqadha anu batal naon wuduhu wuduna itu si jalma haruma maka haram alaihi ka itu man arba'atu asya'a eta aya 4 perkara. As-sholatu ka hiji haram salat wa tawafu jeung nu kaduana haram tawaf wa masul mushafi jeung nu katiluna haram nyabakna mushaf atawa Al-Qur'an wa hamluhu jeung nu kaopatna haramna mawakna kana mushaf atawa Al-Qur'an. Alhamdulillah pembahasan fikih dina waktos nu ayeuna urang tos lebet kana batalna wudu anu diharamkeun keur jalma anu henteu boga wudu. Peryogi pisan taliti sareng peryogi pisan hati-hati kangge urang sadaya karena ternyata pikeun jalmi anu teu gaduh wudu teh abot sabab diharamkeun 4 perkara dipigawena ku eta jalma. Maka di mana-mana batal wudu eta haram migawe kana 4 perkara. Nu kahiji haram jalma anu batal wuduna atawa anu teu boga wudu haram migawe salat kalawan sakabeh warna salat. Naha salatna salat wajib, naha salatna sakabeh salat sunah atawa salat naon wae ge anu bentukna salat, maka diharamkeun keur jalma anu teu boga wudu atawa jalma anu batal tina wuduna. Nah, di mana ieu geus ijma sakabeh ulama, ittifaq atau sepakat sakabeh ulama di mana-mana henteu aya udur kecuali lamun aya udur. Naon dasarna? Dasarna mah sabab Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun dina salah sawios hadisna, la yaqbalullahu sholata ahadikum idza ahdasa hatta yatawaddaa. Henteu narima Allah Subhanahu wa taala kana salatna salah saurang ti aranjeun kabeh di mana-mana aranjeun kabeh boga hadas atawa batal wudu. Sehingga aranjeun kabeh wudu. Ieu hadis riwayat Imam Bukhari sareng hadis riwayat Imam Muslim. Para jemaah ikhwanul muslimin wa akhwatul muslimat rahimakumullah. Jadi henteu ditarima hartina henteu sah. Setiap lamun teu ditarima pasti teu sah salatna. Kunci sukses, kunci sah salat eta tergantung tina wuduna. Maka di mana-mana henteu ditarima ku Allah, pastina henteu sah salatna. Jadi hartina henteu sah eta salat kecuali kalawan wudu. Nah, jeung dina makna salat atawa anu samana jeung salat eta sapertikeun sujud tilawah atawa sujud syukur atawa khutbah Jumat. Anak nalika aya udur eta henteu haram, malahan terkadang jadi wajib. Saperti nalika henteu aya cai jeung henteu aya taneuh keur tayamum sarta waktuna geus mepet atawa geus waktu salatna ieu geus tereh bea, maka eta mah meunang dina kaayaan darurat mah. Nomor kedua, haram keur jalma anu batal atawa anu teu boga wudu teh haram tawaf. Nah, tawafna tawaf fardu atawa tawafna tawaf sunnah. Naon anu dianggo dasar? Dasarna mah sabab aya hadis dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-tawafu salatun illa anna Allah ahalla fihil kalama. Faman takallama fala yatakallamu illa bi khairin." Ari tawaf eta sarua jeung salat angin saknya Allah geus ngabeunangkeun kana ngomong dina keur tawaf, maka sing saha-saha jalma anu ngomong maka manehna ulah ngomong kecuali kalawan ku ucapan ku bahasa anu bagus. Ya hadis riwayat Imam At-Tirmidzi jeung Ad-Daruqutni. Nomor katiluna haram keur jalma anu teu boga wudu atawa anu batal wuduna nyaeta haram nyabak mushaf atawa haram nyabakna kana Al-Qur'an. Anu nomor kaopatna haram keur jalma anu teu boga wudu atawa anu batal wuduna mawakna kana mushaf atawa mawakna kana Al-Qur'anul Karim. Di mana dasarna? Dasarna mah diriwayatkeun ti Amr bin Hazam
Sanyanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngirimkeun surat ka ahli Yaman nerangkeun urusan fardu jeung sunnah jeung dia. Jeung dina eta isi surat, isina saperti kieu. Wala yamassul Qur'ana illa tahirun. Jeung ulah nyabak kana Quran kecuali anu suci. Ya hadis riwayat Imam Malik, An-Nasa'i, Ad-Darqutni, Al-Baihaqi jeung Ibnu Hibban. Nah, ya hadis nuduhkeun kana yang henteu meunang nyabak mushaf atau Al-Qur'an eta teh kecuali jalmana anu suci. Di mana-mana nyabakna haram, maka mawakna mah komo leuwih diharamkeunana. Nyabakna haram, komo dibawa mah leuwih kana haramna. Ngan tetapi dina kaayaan darurat, kumaha lamun dina kaayaan darurat seperti Qur'anna kaduru atawa kabawa palid atawa kakeunaan ku najis atawa Qur'anna teh ngageletak di jalan. Nah, maka eta mah meunang mawakna kana Al-Qur'an. Karena cek qaidah fikih ad-daruratu tubihul mahdurati. Kaayaan darurat eta ngameunangkeun perkara anu dilarang. Eta diantawisna anu dilarang pikeun jalma anu teu boga wudu atawa anu batal kana wuduna. Jeung deui meunang mawakana Al-Qur'an dihijikeun jeung barang ngan barangna ulah barang kotor. Jeung barang asal ulah maksud mawakana Al-Qur'an sabab henteu nyela kana ngagungkeun kana Al-Qur'an. Sapertikeun mana ketika urang meser Qur'an di pasar atawa di toko, maka eta Qur'an dibungkus ku koran atawa dibungkus ku perkara anu bersih make kantong plastik ngan niatna ulah niat mawa Qur'an, maka eta mah meunang nu eta mah. Para jemaah hadirin wal hadirat rahimakumullah, anu saterasna wa yahrumu jeung diharamkeun alal junubi pikeun jalma anu boga hadas junub. Sittatu asya'a eta aya genep pirang-pirang perkara. As-sholatu kahiji haram salat, wa tawafu jeung nu kaduana haram tawaf, wa masul mushafi jeung nu katiluna haram nyabak Al-Qur'an, wa hamluhu jeung nu kaopatna haramna mawa kana Al-Qur'an, wa lubsu jeung nu kalimana haramna cicing fil masjid di masjid, wa qiraatul Qur'ani jeung nu kagenepna haram kana maca Al-Qur'an. Tadi batalna wudu, haram keur jalma anu batalna wudu atawa anu teu boga wudu opat perkara. Maka nu ayeuna mah diharamkeun keur jalma anu boga hadas junub. Naon hadas junub teh? Nyaeta jalma misalkan sapertikeun anu mimpi jima atau jima antara suami sareng istri setelah melakukan hubungan badan sataacan bebersih ataupun suci, maka eta diharamkeun keur eta jalma anu boga hadas junub teh kalawan genep perkara. Jalma anu junub atawa anu boga hadas gede kusabab jima atawa kaluar mani, nah kaluar manina kusabab mimpi, nah kaluar manina kusabab dihaja, nah kaluar manina kusabab ngabayangkeun hiji perkara, nah kaluar manina kusabab jima antara istri jeung suami, maka eta haram digawe kana genep perkara. Nu kahiji diharamkeun keur jalma anu boga hadas junub haram salat kalawan sakabeh warna kalawan ijma' ulama kecuali di mana-mana yang udur. Sakali deui nomor kahiji diharamkeun keur jalma anu boga hadas junub teh migawe salat. Nah salat fardu atawa salat sunah. Nah salat anu dinazarkeun, nah salat naon bae oge kalawan ijma' ulama di mana-mana henteu aya udur. Naon dalilna? Dalilna mah kadawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saur Kangjeng Nabi, la yaqbalullahu sholata ahadikum idza ahdasa hatta yatawaddaa. Henteu narima Allah kana salat saurang ti araranjeun di mana-mana aranjeun boga hadas sahingga araranjeun wudu. Ieu hadis riwayat Imam Bukhari sareng ieu hadis riwayat Imam Muslim. Nu kaduana
haram kerjalma anu boga hadas junub eta haram tawaf. Nah tawafna tawaf fardu atawa tawafna tawaf sunnah. Nyaeta tawaf mah dilakukan ketika orang haji ataupun ketika orang umrah. Dawuhan Kanjeng Nabi, at-tawafu salatun illa annallaha ta'ala ahalla fihil kalama faman takallama fala yatakallamu illa bi khairin. Ayu tawaf eta sarua jeung salat. Anging sanyana Allah geus ngameunangkeun ngomong dina eta tawaf sing saha-saha jalma anu ngomong maka manehna ulah ngomong kecuali kalawan anu bagus. Ieu hadis riwayat At-Tirmidzi jeung Ad-Darqutni. Nah, bahasana at-tawafu salatun nyaeta ari tawaf eta sarua jeung salat. Salat kudu boga wudu, maka tawafun kudu boga wudu. Nomor katilu, haram kerjalma anu boga hadas junub eta haram nyabak kana mushaf atawa haram nyabakan Al-Qur'an. Nah, di mana haramna? Ari haramna mah nyabakan Al-Qur'an kalawan anu junub ieu geus ittifaq antara para imam jeung sakumaha hadis Amr bin Hazam wala yamassul Qur'ana illa tahir. Teu aya anu nyabakan Al-Qur'an kecuali anu suci. Hadas berarti urang teu suci. Nah hadas alit kalawan sababatal wudu atawa teu boga wudu. Komo deui hadas gede mah sapertikeun di antarana hadas gede nyaeta hadas junub. Nomor kaopat, haram keur jalma anu boga hadas gede atawa hadas junub ieu mawana kana Al-Qur'an. Di mana-mana nyabakna Al-Qur'an haram sakumaha pituduh hadis anu tadi maka mawakna mah komo leuwih kana haramna. Casakan disabak haram komo dibawa. Nomor kalima, haram keur jalma anu boga hadas junub atawa hadas gede ieu haram cicing di masjid. Pikeun muslim anu salian ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naon dasarna? Dasarna mah kalawan dawuhan Allah dina Al-Qur'anul Karim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban illa abirin sabilin hatta tagtasilu. Maknana wallahu a'lam bil muradi. Hei jalma-jalma Islam, hei jalma-jalma anu arima, aranjeun ulah ngadeukeutan tempat salat sedengkeun araranjeun dina kaayaan mabok sehingga araranjeun ngarti kana naon anu ku araranjeun diucapkeun jeung araranjeun ulah ngadeukeutan kana tempat salat sedengkeun anjeun dina kaayaan junub kecuali sakadar ngaliwat jalan sehingga araranjeun mandi. Ieu ayat Al-Qur'an kangge nyandak tina surat An-Nisa ayat 43. Saur Ibnu Abbas, la taqrabu mawadhi'as shalah. Araranjeun ulah ngadeukeutan tempat salat nyaeta masjid atawa mushola. Nah, masjid jami atawa lain masjid jami atawa nah eta mushola. Nah mushola di tempat khusus mushola atawa dirompok anu ditekankeun anu didamel anu dikhususkeun eta tempatnya tempat sholat atawa mushola teh tadi. Hadirin jamaah rahimakumullah. Nu saterasna aya dawuhan hadis Kanjeng Nabi, illa uhillul masjida lihaidin wala lijunubin. Saknya-nyana kaula henteu ngahalalkeun masjid pikeun anu haid jeung anu junub. Ya hadis riwayat Abu Dawud saud Ibnul Qattan, ya hadis teh hadis hasan. Kanjeng Nabi teu ngahalalkeun masjid tempat sujud, mushola tempat sholat. Intina masjid atau mushola sanajan mushola tadi disebut masjid sabab masjid teh mushola, masjid teh tempatna sholat, masjid tempat sujud bari tempatna anu lega sok dipake Jumatan. Nah, antara masjid jami'
jeung masjid anu ghair jami anu ku urang katelahna mushola maka sarua-sarua keneh eta samakna jeung masjid. Nu kagenep haram keur jalma anu boga hadas gede tina hadas junub haram macana kana Al-Qur'anul Karim. Naon dasarna? Dasarna mah aya hadis dawuhan Kangjeng Nabi, la yaqra'il junubu wala haidu syai'an minal Qur'ani. Ulah maca anu junub jeung anu haid kana saeutik oge tina Al-Qur'an. Ieu hadis riwayat Abu Dawud jeung lian Abu Dawud ku Al-Mundhir di hukuman ieu hadis hasan. Jeung deui diriwayatkeun ti Sayyidina Ali karamallahu wajhah radhiyallahu taala anhu sanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam henteu aya hiji perkara anu ngahalangan ka anjeunna tina ngaos Al-Qur'an kecuali dina kaayaan junub. Ieu hadis riwayat Ashabus Sunan Saur Ibnu Hajar ieu hadis hasan. Nah, Kangjeng Nabi selalu dawang ngaoskeun Al-Qur'an terputus daripada Al-Qur'anul Karim sabab naon anu dipidamel ku Kangjeng Nabi adalah Al-Qur'an ngan kecuali Kangjeng Nabi teu ngaoskeun kana Al-Qur'an dina waktos anjeunna junub. Jeung deui anu junub maca zikir kalawan ayat Al-Qur'an kalawan teu ngamaksud kana Al-Qur'an saperti nalika aya musibah macana kana kalimah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un atawa nalika naik kendaraan maca subhanalladzi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin. Nah, lamun niat maca Quran maka teu meunang haram dibacana. Tetapi lamun niat zikir karena alasan-alasan tertentu maka itu henteu diharamkeun. Intina ketika nuju hadas junub urang ketika gaduh junub ulah diengkekeun ulah diirahakeun deui geura adus, geura mandi, geura susuci, geura bebersih. Da urang mah umat Islam sabab setiap kali percakapan naon anu diucapkeun ku urang kadang-kadang urang maca alhamdulillah, kadang-kadang urang maca bismillah, kadang-kadang urang maca ayat-ayat dina Al-Qur'an anu sanesna. Itu genep perkara diharamkeun keur jalma anu gaduh hadas junub. Hadirin jamaah ikhwanul muslimin wa akhwatul muslimat rahimakumullah. Anu saterasna wa yahrumu jeung diharamkeun bil haidi kalawan sabab haid. Asyaratu asya'a eta aya 10 pirang-pirang perkara. As-sholatu kahiji haram salat. Wa tawafu jeung nu kaduana haram tawaf. Wa masul mushafi jeung nu katiluna haram nyabakna kana Al-Qur'an. Wa hamluhu jeung nu kaopatna haram kana mawana Al-Qur'an. Wa lubsu jeung nu kalimana haram cicing fil masjidi di masjid. Wa qiraatul Qur'ani jeung nu kagenepna haramna maca kana Al-Qur'an. Wa shaumu jeung nu katujuhna haram puasa. Wa talaqu jeung nu kadalapana haram ditolak. Para jemaah sadaya, upami tadi dina wudu jalma anu teu boga wudu eta haram ku 4 perkara, haram migawe 4 perkara, maka genep perkara diharamkeun keur jalma anu boga hadas junub. Maka ayeuna mah keur anu boga hadas haid mah aya 10 anu diharamkeun dipigawena keur awewe anu gaduh hadas haid. Awewe anu keur haid haram migawe kana 10 perkara. Anu kahiji, hiji awewe anu keur haid eta haram migawe salat. Nah, salatna fardu atawa salat sunnah. Naon dasarna? Dasarna mah aya hadis dawuhan Kangjeng Nabi ka Fatimah binti Jahash, fa idza aqbalatil haidata fad'i sholata wa idza adbarat fagtasili wa sholli. Di mana-mana anjeun, di mana-mana datang darah haid maka tinggalkeun salat, jeung di mana-mana saat eta haid maka kudu mandi jeung kudu salat. Anu kaduana haram tawaf dawuhan Kangjeng Nabi ka Siti Aisyah waktos anjeunna haid.
Nah, di Kampung Sarif bari munggah haji. Faqdi ma yaqdil hajju ghairu alla tatufi fil baiti hatta tathuri. Pidamel ku anjeun naon anu dipidamel ku jemaah haji ngan anjeun ulah tawaf di Baitullah sehingga anjeun suci. Ya hadis riwayat Imam Bukhari jeung ya hadis riwayat Imam Muslim. Nu katilu haram keur jalma anu boga hadas haid nyaeta nyabakna kana Al-Qur'an. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yamassul Qur'ana illa tahirun. Henteu aya anu nyabak kana Al-Qur'an kecuali anu suci. Ya hadis riwayat Ad-Daruqutni ti Ibnu Umar sarta rawi-rawina dipercaya. Nu kaopat anu katiluna nyabak Al-Qur'an dawuhan Kangjeng Nabi, la yamassul Qur'ana illa tahirun. Henteu aya anu nyabak kana Al-Qur'an kecuali anu suci. Ya hadis riwayat Ad-Daruqutni ti Ibnu Umar sarta rawi-rawina dipercaya. Nomor kaopatna mawakna kana Al-Qur'an, sabab di mana-mana haram nyabakna mawakna mah komo leuwih diharamkeunana. Kecuali dihijikeun dina barang sarta henteu maksud mawa kana Al-Qur'an kalawan khusus. Nomor kalima haram keur awewe anu boga hadas haid eta cicing di masjid. Hadisna saurang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la uhillul masjida li haidin wala li junubin. Sanya-nyana kaulah henteu ngahalalkeun masjid pikeun anu haid jeung anu junub. Ya hadis riwayat Abu Dawud. Nu kagenepna haram maca Quran sanajan ngan setengah ayat karena keur nyela atawa keur nyelangan kana ngagungkeun. Dawuhan Kangjeng Nabi, la yaqra'il junubu wala haidu syai'an minal Qur'ani. Ulah maca jalma anu junub jeung anu haid kana saeutik oge tina Al-Qur'an. Ya hadis riwayat Imam Abu Dawud di hukuman hadis hasan ku Al-Mundhir. Nu katujuh haram keur jalma atawa keur awewe anu boga hadas haid nyaeta haram puasa kalawan sakabeh puasa. Nah puasa wajib komo puasa sunnah. Nah fardu atawa sunnah. Dawuhan Kangjeng Nabi ka kaum wanita, alaisa idza hadat lam tusalli wa lam tasum. Qulna bala qala padalika minutsani diniha. Nah lain di mana-mana awewe haid eta henteu salat jeung henteu puasa. Cek kaum wanita, cek kaum ibu-ibu sumuhun tara salat sareng tara puasa. Nah dawuhan Kangjeng Nabi, maka eta tina kakurangan agama awewe. Ieu hadis riwayat Imam Bukhari. Awewe mah kurang kuat agamana sabab aya salat anu diliburkeun karena hadas haid eta tadi. Jeung puasa diharamkeun ngan wajib qada. Beda jeung lalaki. Lalaki mah teu aya salat anu diliburkeun, anu diharamkeun sapertikeun salatna awewe sanajan keur gering sekalipun. Jeung wajib ka awewe anu haid eta qada puasa. Saur Siti Aisyah radhiyallahu taala anha, urang sok haid di zaman Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuluy urang bebersih, maka urang diparentah kalawan qada puasa jeung urang henteu diparentah kalawan qada salat. Ieu hadis riwayat Imam Bukhari sareng ieu hadis riwayat Imam Muslim. Nomor kadalapan haram keur awewe anu boga hadas haid nyaeta ditalak, dicerai. Dawuhan Gusti Allah, idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin. Di mana-mana araranjeun nalak atawa nyerai istri atawa pamajikan,
maka araranjeun kudu nalak atawa kudu nyerai pamajikan araranjeun dina waktu maranehna bisa nyang hareupan idahna nyaeta keur suci. Ieu surat At-Thalaq ayat 1. Wal mururu jeung nu kasalapan haram ngaliwat fil masjid di masjid. In khafat lamun sieun itu awewe talwifahu kana ucrat acret getihna ka masjid. Wal istimna'u wal istimta'u jeung nu kasapuluhna haram dialap suka bima baina surati kalawan perkara antarana udel warukbati sareng dengkul. Nomor kasalapan haram keur ka awewe anu boga hadas haid ngaliwat ka masjid lamun sieun ngeclak atanapi urat aret datahna atawa bocor darah haidna sehingga ngotoran masjid ku getih karena ngaraksa masjid tina najis. Ngan tetapi lamun aman tina moal bocor, moal ngeclak, moal netes nyaeta masjid ku getih maka meunang ka manehna sakadar ngaliwat hungkul ngan bari makruh hukumna nalika teu aya hajat. Lamun aya hajat eta teu makruh. Naon dasarna? Saur Abu Hurairah dina waktos Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aya di masjid anjeunna ngadawuh ka Siti Aisyah. Saur Kangjeng Rasul, "He Aisyah, cobi asongkeun eta baju kaula." Saur Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, abdi nuju haid." Dawuhan Rasulullah, "Sanya nyana haid anjeun lain dina leungeun anjeun." Saterasna Siti Aisyah ngasongkeun kana anggoan Rasulullah ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ieu hadis riwayat Imam Muslim. Nah, ieu henteu khusus ka anu haid, tetapi sakur jalma anu boga najis anu dipikasieun eta darahna netes atawa najisna netes ka masjid, maka eta sarua bae dihukuman jeung jalma anu haid tadi. Anu 10, anu ka 10 anu terakhir haram keur awewe anu boga hadas haid nyaeta jima atawa dialap suka antara udel sareng dengkulna. Naon dalilna? Dalilna saur Gusti Allah, was'alunaka 'anil mahid qul huwa adza fantazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yathurn fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah wa ma'na wallahu a'lam bil muradi. Jeung jalma-jalma nanyakeun ka anjeun tina perihal haid, caritakeun haid eta kokotor. Kusabab eta araranjeun kudu ngajauhan diri ti kaum awewe dina waktu keur haid. Jeung araranjeun ulah ngadeukeutan ka jalma anu ka awewe anu keur haid eta samemeh eta awewe anu haid eta susuci atawa mandi. Di mana-mana eta anu haid geus bersih maka prak araranjeun campur jeung eta awewe anu bersih tina haidna teh dina tempat anu geus diparentahkeun ku Allah keur araranjeun. Ieu surat Al-Baqarah ayat 222. Kangjeng Nabi ngadawuh deui dina tafsirna aya ayat isna'u kulla syai'in illan nikaha. Lakukeun ku araranjeun sagala perkara kecuali jima. Berarti ieu hadis riwayat Imam Muslim, kecuali ieu lamun urang gaduh istri urang haid, maka ketika teu kiat nahan syahwat perasaan urang ka istri, lakukeun segala rupi perkara kecuali kalawan jima. Jima mah tetep dilarang teu kengeng. Hop eta mah bade kumaha wae ge carana mangga kecuali ilajul hasafah fil farji, ngasupkeun hasafah kana farji anu teu dikengengkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng ku Allah Subhanahu wa taala lewat dalil surat Al-Baqarah ayat 222 tadi. Nah, ieu haram ngalap suka kalawan perkara antara bujal jeung tuur.
diterangkeun dina hadis Hiram bin Hakim ti Abdillah ibni Sa'ad al-Ansari anjeunna naroskeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naon anu halal ka abdi ti bojo abdi nalika keur haid ya Rasulullah. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawaler ma fauqal izari naon perkara anu aya di luhureun samping. Ya hadis riwayat Imam Abu Daud jeung liana. Ku mafhumna ieu hadis dikhususkeun, umumna ieu hadis Muslim. Nah, mafhumna ieu hadis dikhususkeun, umumna mah ieu hadis Muslim anu tadi. Jadi anu aya di handapeun samping mah eta haram. Geus nah ieu samping bahasana bahasa isyarah, ieu bahasa kinayah. Masyaallah. Geus ijma ulama kana ya nifas eta sarua jeung haid dina anu halal jeung anu haramna. Insyaallah opat perkara anu tadi haram keur jalma anu batal wudu atau anu teu boga wudu. Genep perkara diharamkeun keur jalma anu boga hadas junub. 10 perkara diharamkeun keur awewe anu keur gaduh hadas nifas anu gaduh hadas haid atawa gaduh hadas nifas. Faslun asbabut tayammumi salasatun wallahu a'lam bil muradi.